Saur sirom waalaikassalam. Salam kasangakeun deui ka paduka ayyuhal fani, hei makhluk anu ruksa, hei makhluk anu fana, makhluk anu mualanggeung moal. Kasaha ieu nyeureus teh karaja. Keueung teh nyeureus kitu. Eta sireum keueung nyeureus kitu teh karaja. Eta sireum sarabeun sugan ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Ya la kalbin, ya la kalbin sururuhu kad tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi hadana lihaza وهدانا للدين القويم والصراط المستقيم وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من أهل الإيمان واليقين وجعلنا من أمة حبيبه المصطفى سيدنا ومولانا محمد الصادق الأمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وشرف وكرم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد نبي الرحمة ورسول الهداية من أعطي القرآن العظيم وأعطي سبعا من المثاني والمعجزات الباهرات الفاخرات والآيات البينات
وأعطي المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود. وشفع في الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وشرف وكرم على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد. إمام العارفين. وسيد الغر المحجلين. سيد الشهداء وأتقى الأتقياء وأصفى الأصفياء وأزكى الأزكياء وأذكى الأذكياء اللهم صل وسلم وبارك وعظم ومجد وشرف وكرم على مولانا الحبيب الأعظم والرسول الأفخم طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها من تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وأن تنجينا وجميع المؤمنين والمؤمنات به يا الله من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا ولهم به يا الله جميع الحاجات وتطهرنا وإياهم به يا الله من جميع السيئات وترفعنا وإياهم به يا الله عندك على الدرجات وتبلغنا وإياهم به يا الله أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وأصحابه الأنجم النيرات. اللهم افتح لنا ولأهلنا وأزواجنا وذرياتنا وتباعنا وأهل بلادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بفتوح العارفين، وافتح لنا ولهم بفتوح الأولياء والشهداء والصالحين، وافتح لنا ولهم بفتوح الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير بجاه البشير النذير سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. واستجب دعاءنا يا الله، واستجب دعاءنا يا الله، واستجب دعاءنا يا الله، واستجب دعاء من طلب الدعاء منا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ووجهنا وإياهم يا ربنا يا كريم للخيرات في الدنيا والآخرة
برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أما بعد، para hadirin wal hadirat, ahli majlis ta'lim anu kalintang dimuliakeun, umat Islam anu kalintang dicintai, anu salamina didoakeun, siapapun jalma anu iman ka Allah, andai kata berdosa, dasah atupi jalma nana anu teu pernah dosa mah. Moga bae sadayana sing kenging pangampura Allah, sehingga sadayana mawatna husnul khatimah, mawatna husnul khatimah, mawatna husnul khatimah. Mudah-mudahan umat Islam sadayana boh ahli pangaosanana, boh luar ahli pangaosanana, boh ahli soleh, boh ahli maksiat, moga-moga sadayana singkeng syafaat di junjunan alam Rasulullah, kenging taufik sareng hidayah ti Allah Ta'ala, sehingga dina perjalanan akhir hayatna aya dina perilaku keyakinan anu dipikaridho ku Allah Ta'ala. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan urang sadayana umat Islam, moga-moga ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, sing diganjar ku Allah Ta'ala, sing digentosan ku surga anak, digentosan ku karidoan anak, digentosan ku rahmatna, tongkeung segala rupa pengorbanan urang dina raraga ibadah kumaula ka Allah Ta'ala, tong keung tong ringrang kurang kudu dilenyepan bahwa Allah Ta'ala sada acan miwarang ibadah ka urang, Allah matos masihan segala rupana ka urang. Teras Allah Ta'ala miwarang ka urang, Allah Ta'ala mah tetep masihan bahana ka urang. Engke di mana urang tos maot, Allah Ta'ala mah nyayogikeun jaminanana sareng janjina surga sareng hampurana keur urang. Bisi keung, bisi asa rugi banyak waktu dipake ngaji, bisa asa rugi banyak duit dipake ibadah, bisa asa rugi banyak kendaraan dipake kumaula ka Allah, bisa asa rugi selop senal nu leungit mah, nu coplok mah, mineng init ka pangaosan teh nepi ka kiwari geus aya 10 mah, tuluy boga rasa rugi. Tong boga rasa rugi entong. Naon sababna lenyepan heula ku urang, Allah mah sateu acan miwarang ka urang geus masihan sagala rupa ana ka urang. Can ge miwarang Gusti mah. Tuluy Allah miwarang, Allah miwarang teh deui. Dipayun parantos dijelaskeun. Moal sapati-pati Gusti miwarang lamun teu masihan bahana, Allah manyayugikeun bahana sagala rupana. Geus kitu teh Allah Ta'ala teh deui ngajanjikeun ka urang,
janji-janji anu karana panjeng karasa kenikmatan anak ladang ngagugu kementenan anak di dunia. Geus kitu teh deui di mana urang balik kana alam nu langgeng, di mana urang balik ka alam akhirat anu baka anu lawas, kahirupan anu sajati, kahirupan anu abadi, kahirupan anu hakiki, anu nyata nyaban mangke di akhirat. Hayu di dunya mah da ukur liliwatan wungkul, ngaliwat wungkul di alam dunya mah. Lalakon urang di alam dunya jadi nu beunghar teu kur ngaliwat teh wungkul jadi nu beunghar teh teu lila eueuh hoye beunghar teh. Lalakon di dunya urang jadi pejabat boga kelak boga gelar teu ukur ngarane wungkul ngaliwat teh tamah. Balik ke akhirat eueuh weh gelar jeung jabatan teh sama sakali. Sabara taun disebut boga gelar teh di dieu teh, sabara taun waktu urang jadi jabatan di dieu, sabara taun urang beunghar di dieu. Tafakuran ku urang tong boro mah hirup urang jadi nu beunghar teh 10 20 taun itu ge bari ripuh. Ya, bari beak waktu, bari dibujangkeun urang teh kudunya teh. Nu dibujangkeun ku jabatan wae, nu dibujangkeun ku kahayang nafsuna bae. Beak waktu barang jeung penting. Sabara taun eta teh? Tafakuran ku urang, lanyepan ku urang. Ya paling urang ayeuna 50, 60, 70 tahun beunghar nama kapung-kapung dah tiba heula hesek beunghar beunghar kakolotnakeun mimiti beunghar teh dina umur 60 tahun umur 70 tahun paeh berarti 10 tahun teh ngasaan beunghar bari ripuh eta gede ya, dulu jadi pejabat ya. Ai keur budak mah da teh jadi pejabat. Terus umur 40 tahun kakarak jadi pejabat. Ya, umur 70 tahun paeh berarti 30 tahun dah. Ya, jadi pejabat teh. Gitu. Udah-udah gelar. Udah-udah gelar belaan ke Amerika. Udah-udah gelar teh. Kian puluh tahun udah-udah gelar teh beak waktu dipake mikiran hayang boga gelar. Geus boga gelar kurang keneh hayang dua, hayang tilu, hayang opat. Ya, sabar tahun umur nepi ka boga gelar teh 35 tahun eta teh. Ya, rata-rata nu ti luar negeri mah eta teh. Nepi ka sabaraha tahun nepi ka 60 tahun atuh atawa 70 tahun we tina 35 tahun kana 70 tahun sabaraha? Hah? Sabaraha? 35 tahun. Oh, 35 tahun. Entong sakitu ayeuna mah ya, tambahan deui wae atuh jejegeun 100 tahun gitu. 100 tahun lalakon jadi jelema beunghar, 100 tahun lalakon jadi pejabat, 100 tahun boga gelar, 100 tahun. Oh, sepae. Ukurkeun antara 100 tahun di alam dunya jeung antara hirup anu eueuh paeh deui anu abadi. Kita hirup urang teh abadi teu manggih paeh deui. Ukurkeun jeung ayeuna 100 tahun rek aya nisbatna moal. 100 tahun urang di dunya dek aya nisbatna moal dibandingkeun karena hirup di akhirat anu eueuh tungtungna. Oh, tong boroma 100 tahun rek 100.000 tahun hirup di dunya teh dibandingkeun jeung akhirat mah keukeuh teu bisa dibandingkeun. Lalu sababna apa di ditu mah hirupna abadi. Di ditu mah hirupna teu langgeng. Di dieu mah meusing 10.000 tahun ge. Anger we.
itu aya batasna, aya akhirna, aya ujung-ujungna di ditu. Moal aya ujung-ujungna, moal aya batasna. Jadi keukeuh moal bisa dibandingkeun antara heubeul hirup urang di dunya jeung di akhirat. Anger we. Nisbat ka akhirat mah di dunya teh itu ukur saliwat. Komo itu dongeng benghar ukur 10-20 tahun, cacak 10-20 ribu tahun oge anger. Nisbat cek akhirat mah itu di dunya teh ngan ukur sakedeung saliwat teh anger. Sakumaha dongeng Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam anu tipayun teh di mana? Di bendungan teh. Ha? Maharita saur sirum teh ratu sirum teh kumaha? Teu apa? Ha? Oh deh, atau waktu ngaji, ah meren atau, ah, mau dongeng kendoi dan gus. Antum capek. Tatkala Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam antenanana berdialog sareng Ratu Sirum, waktu mantenanana sareng bala tentara mantenanana angkat ke hiji lengkob, sakumaha dibawuhkeun ku Gusti Yang Maha Suci dina Quran kisahna Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza ataw 'ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala ngisahkan Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam barang Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam kitu dauh Gusti dugi ka hiji lengkob. Didinya kaleresan tempatna Ratu Sirum anu jenenganana nyaeta Ratu Mundziroh. Ratu Sirum teh jenenganana Ratu Mundziroh. Aya jampe, jampe kolot mun sieum siseun urang diseureun Sirum ya. Eta aya jampe eta. Kijing uluk salam segala rupa ka Ratu Mundziroh. Tong ditanyakeun hadisna da ieu mah jampe tapi da nya mati eta teh. Ratu Mundziroh.
Ayo barang dugi kadinya Ratu Mundiroh ninggal Kangjeng Nabi Sulaiman ngalut sareng bala tentarana lebet kana wilayah anjeunna. Enggal anjeunna pidato kasadayana bala tentarana. Ya ayyuhan namlu. Bangsa sirum. Woi. Bangsa sirum. Dengarkan tuh hari-hari. Dengarkan tuh hari-hari. Dengarkan. Ya berita ya. Buru-buru dengarkan ulah nunutan. Ulah minyak lagi dengarkan. Aduh, hawa masa kini aku tuh tinggal di Sulaiman jeng. Bala tentara nanti datang ke orang ini. Buru-buru singgil orang sarareak. Tunginya oleh hantem. Uduhulu masakhinaku. Hayo buru-buru asup. Asup kana liang. Asup. Kana liang ranyin kabeh asup. Buru-buru. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wahum la yash'urun. Disikatin caku Sulaiman. Jika cincak kubala tentara nak, dah mau akarasaun. Kubang saja lemah, mah kubang sama manusia, mau akarasaun. Cincak orang tak sengenah nawe, among kanu hina, among kanu letik, sengenah nawe, pelaye we. Hai, buru-buru masuk. Cek saha. Eta sasauranana Ratu Mundiroh. Kakupin kukung kukang jeng Nabi Sulaiman alaihissalam Kangjeng Sulaiman dipasihan tuh paninggal panguping diketebihan kakuping ku anjeunna sarta anjeunna dipasihan ngartos kana bahasa satu hewan biasa dialog sareng satu hewan sareng satu naon bae anjeunna kitu. Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam lajeng mantenanana uluk salam ka Ratu Sirum eta. Saur sirum wa alaikassalam salam kasangakeun deui ka paduka ayyuhal fani hei makhluk anu ruksa hei makhluk anu fana makhluk anu mualanggeung moal kasaha ieu nyerius teh karaja keung teu nyerius kitu. Eta sirum keung nyaros kitu teh karaja. Eta sirum sarabeun sugan ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Teh keungeun sugan ku Kangjeng Nabi Sulaiman dikitukeun. Teh. Tu ai tauhid mah kitu. Lempeng tauhid mah. Ieu turutaneun urang. Sirum bangsa anu lemah. Sirum bangsa leutik kitu ieu mah karatu karaja harita ka Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam wantun cumarios kitu nasehat wios karaja nasehat wios ka pimpinan wios ka bos jalan terus nasehat ieu sirum secara tidak langsung ajeunanana nganasehatan ka Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam sok sanaos Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam nabi tapi tetap berjalan ya dan nasehat mah nu Allah nu rasulna nu sakabeh mukminin ad-din an-nasiha agama teh nasehat nasehat nu Allah nasehat nu rasulna nasehat nu mukminin ulah dianggap teu berlaku nasehat sahanapeun ka saluhureun
mun urang jadi jalma anu saluhureun teu aya bawahan urang mere nasihat ka urang, maka wajib diterima ku urang kalawan insaf. Tingali akhlak Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam, wios mantenanana raja, wios sadayana makhluk kalu ka mantenanana, tapi mantenan nampi kana nasihatna sireum. Engke amak ku sireum dikitukeun atoh. Umasar sireum, wa alaikas salam ayyuhal fani. Salam kasangakeun ka paduka, he makhluk anu fana. Jeung emut sarua teh fana. Salira teh ruksak, salira teh moal langgeng. Al mustaghil bi mulkih, he makhluk anu sibuk siang jeung wengi ku karatuanana. Sinilah ku sireum. Jeung Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam tumaros ka eta sireum. Masmuk sahangaran manih kaulanun ya Rasulullah, jisim abdi makhluk anu dhaifah, makhluk anu kacida apesna. Jisim abdi ngaran Mundhirah. Naon Mundhirah teh? Mundhirah teh nu tukang masihan, papatah atanapi nasihat, peringatan. Naon sabab numpang nangaran maneh Mundhirah? Margi undiru ashabi minad dunya sahirah. Margi pada melan abdi dakwah ka ditu ka dieu mere warta jeung berita ka sadaya batur-batur abdi ulah nepi ka katipu ku dunya. Sabab dunya mah nenung jeung hipnotis ka urang. Nyihir ka urang. Ngaran dunya rek jabatan, ngaran dunya rek tahta, rek wanita, rek harta, rek bana, ngaran dunya mah eta pasti bakal nyihir, bakal ngehipnotis. Anu boga na, ngehipnotis anu cinta kana dunya. Benernya, harusnya, tasaltik jalma anu cuyo salat karena dunya. Lamun hamunang duit 100 ribu atau 1 juta sapoe teh ieu ukur 10 ribu perak sapoe nepi ka wanita salat wanita puasa. Gawe ukur ngabeca gerapek urang. Gawe ukur ngojek, ukur jadi supir angkot. Sabaro teh kang urang? Mun jadi supir angkot sapoe upamana pangaji 50 atau 100 ribu umpamana. Ya. Tafakuran ku urang. Mudak-mudak duit anu can karuhan nyalametkeun di dunya oge. Okay. Urang geus wani ngeculkeun salat, urang geus nongong ka Allah nyieun urang. Anu mere hirup ka urang anu berharga tibatan alam dunya jeung saeusina. Masihan jag-jag jeung sehat anu berharga tibatan mobilna lain ukur penghasilan anu 10, 20 atawa 100, 200 ribu. Coba tafakuran ku urang. Tafakuran ku urang, bener si orang dunya mah nyihir. Bener si orang dunya mah ngehipnotis. Bener. Bahwa dunya mah ngehipnotis ka setiap anu mahabbah karena eta dunya. Teu saeutik jalma ngudag-ngudag jabatan, nembeka cul pengabdian ka Allah Ta'ala. Bahkan ayat nu jahat muter-muter ayat Quran jeung hadis demi mencapai jabatan, demi menggapai kursi jeung kedudukan. Teu saeutik nu kitu. Akhirna agama jadi korban, akhirna Quran jadi korban, akhirna hadis jadi korban. Ya subhanallah. Teu saeutik nu kitu. Nama baik agama, bahkan nama baik ulama bisa jadi korban. Ku ulah jalma-jalma anu mahabbah kana jabatan, anu mahabbah kana dunya, anu mahabbah kana kedudukan. Ngaji ukur lipstik wungkul keur nutupan kaaiban-kaaiban dirina.
benernya eta nasihat sireum bener yen dunya mah kumaha? Nah, dunya mah penyihir. Dunya mah penyihir. Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam lajeng ngaroskeun deui ka eta sireum. Dawan Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam mundhirah. Ari maneh dahar bangsa maneh dahar sapoe-sapeuting sakumaha beakna. Tara seueur abdi mah kaula nu. Paling ukur sakeprul atawa dua kuprul sadinten samangeut teh. Namani saeutik-saeutik teuing margi abdi mah salamina pipiosan. Teu menentu teu geduh lembur anu matu. Tawakal ka Allah Taala di mana bae abdi linggih kitu. Ai tukang pipiosan mah lamun seueur teuing barang tuang teh namru mah bisa mapa. Ya kitu mah sakedih. Cek saha tah? Cek sireum. Paingan urang atau hese rek ka pangajian. Dan ngenyo hoy. Palingan atau heserek ini ke masjid. Nabuteung nabung kayang. Geus puguh ku sangu umah. Aya channel blues. Baso blues sagala didadat-dadat geus seubeuh ge dipaksa-paksakeun tuluy. Tungtungna dieusian haseup. Yo, tungtungna eta teh. Matak pantes batur mangi ciprit kana pangaosan teh ka ditu ka di ieu mah. Ha dipaksakeun ge kakarak meureun lima lengkah mah teu tulus deui kaburu naon. Kaburu tunuh ah lain teu hoyong abdi mah ka pangaosan teh. Atuh da tunuh na make tunuh. Atuh da ngalebok wae abdi mah. Ada batur maning kuatan itu ka pangaosan ning kuatan batur man itu. Ya. Abdi mah da geus kolot. Itu nu kolot nini-nini aki-aki loba nu ka pangajian nini. Ya. Abdi mah da enjing ngadamel. Eh pan batur ki burukan ti negara we batur teh ahli pangajian teh ulah disangka ahli pangajian teh cul gawenan teu geuning. Kuatan eta. Nari maneh teu kuat. Eta atuh da abdi mah turu teh ieu nyatu wae. Meureun si laing mah ngalebok wae atuh. Wah. Turu tantu sireum tinggal. Kursa kepru. Sakumaha batur maneh? Mungkiroh. Abdi gaduh batur teh alhamdulillah seueur. Gaduh batur mah abdi teh. Abdi teh gaduh bawahan 40.000 jenderal. 40.000 jenderal bawahan abdi. Setiap hiji jenderalna ngabawa 40 barisan. Sahiji barisanana ti masyrik nepi ka magrib. Ti tungtung wetan nepi ka tungtung kulon. Jadi sahiji barisanana 40 barisan sakumaheun terus kali 40.000 meureun kitu meureun nya 40 barisan kali 40.000 asa barisanana cenah ti tungtung wetan nepi ka tungtung kulon godeg Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam naon bang nemen teh nagogodeg. Atuh da saloba-lobana bangsa jelema. Saloba-lobana bangsa jelema moal satai kukeunana bangsa sireum. Mas saloba-lobana bangsa jelema moal satai kukeunana bangsa sireum. Hijikeun jeung bangsa jin moal satai kukeunana bangsa sireum. Ulah lalora sireum teh loba.
sacang kewok teh sireum aja 5.000 sacang kewok jenderalna ieu 40.000 jenderal 40.000 tuh sa jenderalna teh ngabawahan 40 barisan aya sabarisanna teh pinuh tah lamun dibariskeun mah tah pinuh di mana ati wetan nepi ka tungtung kulon tah nepi ka dinya sabarisanna teh eta sirum pendekna carita lajeng Malik naros ka Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam nembe paduka tumaros ka abdi bagian abdi bade nu tumaros ka paduka rek nanyakeun naon maneh ka kami mun diroh abdi bade tumaros ka paduka naon dina karatuan paduka nu dianggap paling berharga paling bergengsi ya kami boga Ali secara jeneng Ali kami teh di surga ieu teh ieu nu paling bergengsi paling berharga teh kalau kapehanana ku sababiah Ali ieu ieu teh di surga ieu teh Ali terang teu paduka naon cik eta maknana Ali paduka nu dianggo ku paduka dugi ka Gusti masihan Ali ka paduka masihanna lepen naon hartosna la adri teuing teu apal aya hartina mah naon teh hartina teh ye paduka mah kumaha mun ceuk kasar mah raja-raja kitu mun ceuk kasarna kumaha paduka bilit palay uninga paduka pangna Gusti masihan lelepen dugi ka kerajaan paduka teh tuh tah kagagahanna teh aya dina lelepen paduka tah dunya jeung karatuan nu dipimili ku paduka teh itu ukur sabeulit lalepet henteu seueur henteu ukur sabeulit eta sakitu sacang kewok sabeulit eta nah kitu sumun kitu naon deui paduka anu ku Gusti dipasihkeun ka paduka ka kamegahan atanapi kaistimewaan atau nepi kabanggaan paduka kami boga sajadah dibawa ku angin sebulan keliling dunia teh kitu kami terang teu naon maknana kitu teu teu apa kumaha ieu mah es wae aingan teu apal atuh paling uninga paduka komo we naon eta teh hartina teh bisi paling uninga paduka hartosna teh tah dunya sareng karatuan paduka teh mualami kawas angin al yaum fi yadik wa gadan ma ghairik ayeuna dina tangan paduka enjing kitu dina tangan batur nyanya baik urang neangan dunya beak burang beak peuting moal lila geura ayeuna dicekel ku urang isukan dicokot pamajikan ge dicokot batur saraki ge dicokot ayeuna keneh ge geura beak teu saeutik boga pamajikan anu nyeleweng ayeuna keneh ieu teh laras laras henteu laras henteu desa otik muka salaki anu nyeleweng tidak ada teh ayeuna kene itu teh kuma kira-kira lamun urang geus maot tinggal gapruk meureun cokot ku batur kabeh leres urang boga jabatan jadi naon coba urang rek jadi RT ayeuna urang maot isuk diganti urang jadi lurah kitu urang jadi camat kitu urang jadi bupati kitu urang jadi gubernur kitu urang jadi presiden kitu leres leres henteu kok
koreksi urang tadi cokot batur. Jadi urang nepi ka hapot-hapotan beak barang beak beuting nepi ka cul ku maula ka Allah aya rajin ku maula ukur manipulasi kamuflase ukur lipstik wungkul ku maula ka Allah hayang mempertahankan jabatanana hayang mempertahankan kagengsianana jeung kakayaanana ngan sakitu balik ka akhirat nyegel curuk nyegel curuk. Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam tuh anjeunana tuh kenging nasihat di saha nembe teh di sira naon deui paduka gaduh naon deui cebi ku abdi urang tafsirkeun dawuhan Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam kami kabanggaan kami ku Allah taala dibere kami bisa ngarti bisa berdialog jeung bangsa sarta hewan gitu. Nah ari gamparan cek eta sireum nah gamparan nganggo ngaraos bangga tiasa cumarios jeung sarta hewan mana nu leuwih utama mana nu leuwih unggul antawis paduka tiasa cumarios sareng bangsa sarta hewan sareng paduka cumarios sareng Allah taala. Coba iya naon hartina bisa ngobrol jeung sato naon alus mana jeung urang bisa ngobrol jeung pangeran ayeuna maca la ilaha illallah sakali bari eling ka Allah jeung urang dibere bisa bahasa seluruh negara kakuasai ku urang urang bisa ngobrol jeung Roma. Urang bisa ngobrol jeung ucing. Urang bisa ngobrol jeung kuda. Urang bisa ngobrol jeung sapa hewan. Tuli urang ngobrol sapopoe sapo peuting. Beak berang beak peuting dipake ngobrol jeung sapa hewan kumang pirang-pirang bahasa urang. Saalam dunya kabeh bahasa nu aya di alam dunya urang ngarti kabehanana urang bisa ngucapkeunana. Paningkeun jeung maca la ilaha illallah sakali. Bapak dikira rek alus keneh nu itu. Wah, alus kene mana? Alus kene la ilaha illallah. Urang ngerti kana bahasa sejen, urang ngerti kana bahasa sarta hewan, eueuh unggulna eueuh. Unggulna. Kaisinan Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam tadina marek asa anjeunanana kitu. Hebat. Kusireum kalaka di deplekeun dah, kusireum. Nampiek nyai ke nyawe naon hadeena bisa ngobrol jeung sate hewan da alus keneh mikir ka Gusti atuh naon deui cobi paduka naon deui paduka nu jadi kamegahan paduka teh kami teh pedah ieu boga ali ieu tadina ali teh ditulis lafad Allah tah kami teh pangna sono kana ali teh sabab aya tulisan Allah gitu. Aya jenengan Allah na ari paduka bet kitu cek sir bet betah ku jenengan teu betah kanu kagungan jenengan na bet betah kana tulisan teu betah kanu diisarahan ku tulisan eta. Ngabet betah pedah ayat tulisan Allah gitu eta nu janten betah teh ulah betah ku eta paduka betah mah ku Allah na we ulah ku tulisanana ulah ku pedah ayat jenengan Allah kaisinan aja ya subhanallah tuh itu bangsa naon itu sirum tarasa aja nade ese-esekeun akhirna tuh seep tanagi anjeunanana tungtungna anjeunna ngadua ka Allah Subhanahu wa taala Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika
fi ibadikas salihin. Gusti, isiin ku sireum. Abdi teh Gusti, tuduhkeun ku Gusti. Pasihan pituduh abdi teh hoyong tiasa syukur nu saleres-leresna syukur kasare kana sadayana nikmat ti Gusti. Hoyong tiasa nyukuran sagala rupi nikmat anu ku Gusti dipaparinkeun ka jisim abdi, nu ku Gusti dipaparinkeun ka pun biang, ka pun bapa. Gusti, izin ku sireum. Eleh. Ya, eleh ku sireum, eleh. Wa an amala salihan tarakahu Gusti abdi teh paparengan pituduh ku Gusti sing tiasa amal soleh siang sarang wengi hirup abdi hayang pinuh ku prilaku-prilaku nu dipikaridho ku Gusti. Ya. Urang bisa ngobrol jeung satehewan Gusti ridhoan can karuhan. Orang bisa ngapu ngawang-ngawang Gusti ridhoan can karuhan. Ya. Orang bisa ngalungit sakti mandraguna Gusti ridhoan can karuhan. Sagala perilaku orang, jabatan orang, kebengharan orang, kakasepan orang, kegelisan orang Gusti ridhoan can karuhan. Nemawi ajeunanana nyuhunkeun ka Gusti name isin ku sireum gaduh ali lain gitu geuning maksudna Gusti masihan ali kaing teh gaduh co angin taluk co ka anjeunanan ih geuning maksudna mah lain gitu Gusti teh. Nah. Itu ieu eleh ku sireum bener ieu sireum ya bener bener si horeng hese hayang syukur ka Gusti teh si horeng hese hayang beurang peuting pinuh ku amal soleh teh gerak-gerik perilaku gitu, lahir jeung batin hayang dipikirin ku Gusti geuning hese lajeng anya namun najat ka Gusti ya hoyong dipaparinan perilaku teh anu dipikirin ku Gusti tarodohu terus kumaha teh wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Gusti abdi teh riungkeun hijikeun sareng hamba-hamba Gusti anu saroleh. Abdi teh ulah sina nyorangan hoyong ngariung sareng hamba-hamba Gusti anu saroleh. Tong dihijikeun sareng anu hilap ka Gusti. Namuy urang sadayana kedah bingah, urang sadayana kedah atoh, sabada urang janten ahli pangaosan. Urang jadi seueur batur, urang jadi seueur rarencangan, jalmi-jalmi nu saroleh wungkul insyaallah. Kurang cicing di pasar can karuhan. Ya. Kurang cicing di mana bae. Ya, urang bergerombol boga sobat, najan ribuan tapi tukang bisnis can karuhan. Komo nu ku urang katembong ayeuna di akhir zaman hese jalma anu saleh. Heulaanan nu jelas mah ayeuna urang urang teh ngariung teh jeung tukang main apa jeung tukang ngaji? Jeung tukang ninggalkeun salat apakah jeung tukang ibadah? Nu jelas ya ayeuna urang ngariung teh jeung saha urang ngariung na teu atoh na teu bingah urang ruang riung kikieuan. Bingah? Bingah. Urang cicing di imah ngariung jeung salaki jeung kulawarga can karuhan ibadah katemong. Mungkin sakali-kali ibadah mungkin teu jelas mah ayeuna mah jelas urang. Ha? Unggal ngaji urang breng papanggih jeung babaturan. Rek mana? Dek barenga. Naos ku niatna wungkul ge pan geus katembong kasolehanna. Gek diuk di dieu. Barang gek diuk teh naon eta ngadon neraka? Asanis ngadon maca Quran, ngadon maca Yasin, ngadon maca salawat, ngadon zikir, ngadon milari ilmu sadayana. Iya teh lain amal soleh teh ya. Tak iya nu disuhunkeun ku Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam teh. Tak iya nu disuhunkeun ku para ambia teh. Tak iya nu disuhunkeun ku para wali teh. Hayang itu diriungkeun sareng hamba-hamba Allah anu saroleh. Urang mah tinggal syukur di Sumedang. Tinggal buru-buru.
buru-buru gera asup jadi ahli pengawasan. Komo lamun urang rumasa jelema tunggul di parucetan dirumpak. Komo lamun rumasa urang jelema anu salah, buru-buru magabung jeung saroleh. Insya Allah bakal kasafaatan urang kunu saroleh. Insya Allah, insya Allah bakal katutupan aib urang. Ya, najan urang tunggul di parucetan dirumpak, tuli urang bergerombol jeung jalma-jalma anu saroleh. Insya Allah keaiban orang bakal ditutup ku Allah Ta'ala. Sekali ya maca Fatihah anu hadirna aya 3000, berarti 3000 Fatihah tuh urang ngadoa hayang hasil pemaksudan, ngadoa sorangan urang can karuhan diijabah. Aik itu mah silih semor, doa itu nembak ka dieu, doa ieu nembak ka disilih tembak terus engke aya tuh jalma anu ku Gusti diijabah doana anu bisa nyafaatan nu sejena, sehingga diijabah kabehanana. Tuh. Mawi ku urang paksakeun ruang riung sapertos kieu teh. Paksakeun ku urang sing jadi rutin. Ya, ameh ieu teh jadi pensiunan urang. Di mana urang kedamang ganyaran anger ngalir setiap malam Jumaah jadwal pengawasan di dieu. Tuh, komo mun ditambingiring ayeuna salasa sareng Jumaah, tuh berarti urang teh di mana kedamang atawa nepi urang di mana aya uzur, ganjaran teh urang teh terus pensiunan atawa nepi istilah ayeuna mah naon? Naon istilahna teh? Ada silah nate, ini nama bonus. Gaji urang terus we ngalir ke urang. Najan urang teu ngaji ge ari bener-bener urang teu mampu mah aya uzur karena teu damang, asal urang geus ngarotinkeun pangaosan urang, geus dirotinkeun mah urang. Ya. Geus jadi ahli rotinan terus we ngalir ka maot teh caritana tah. Lamun urang maot setiap biasana urang rotin di dinya terus umal waktu eta ku Allah digolontorkeun jadi kenikmatan keur urang di alam kubur. Mata kerotinan teh sing loba. Ya. Sing loba. Keuneh unggal ngaji unggal HSG. Hade eta mah geus watak atuh. Ari geus watak mah da susah. Tong boro dibawa ngaji wayah kieu. Ha? Di bawah ngaji berang oke okay, sore ge anger we watak tukang nunutan mah nunutan di ditu di dieu ge ayo watak ngacai nya ngacai we da kuribado sok mesian terang ka sadayana ibu-ibu bapak-bapak anu boga watak tukang ngacai marawa ieu naon ngaranna teh paragi adai budak teh Oto, tah marawa Oto sadaya. Ulah hilap, buru-buru di mana ge kana pangaosan pasangkeun eta Oto. Komo di masjid mah. Tah, naon sabab da urang mah geus watak atuh. Nong dibawa ngaji peuting anger dibawa ngaji urang oge da watakna kitu-kitu we. Matak marake Oto sadaya. Hayana kudu nyarieun Oto. Ya tukang dagang sorban, tukang dagang minyak, kemah dagang oto saware. Kitu tah. Ya, nasehat ieu ti saha ieu? Ti sireum, nu perlu ditafakuran ku urang sadayana ieu. Masya Allah. Ribadah sok nafakuran iya pantar nabi, pantar rasul, pantar raja. Ya subhanallah. Kasolehanana, kainsafanana dinampi nasehat. Eh? Temer kedowengnya
bari raja, nah ari di akhir zaman ukur jadi lurah. Dinasehatan ku aku Allah ku Rasul teh. Daripada ngagugu ya kalaka masya Allah tabarakallah. Ya subhanallah. Ukur jadi RT. Ukur jadi RW. Masya Allah tabarakallah. Mung narima kana nasihat agama. Mung narima kana nasihat pangeran. Nasihat Allah jeung Rasulna. Duka pedah diucapkeun anak kunus kasasa kusasa makna meureun. Atawa kusahanapeun meureun. Kada sing hati-hati. Para ulama, para ustad, para muballigin ngutarakeun nasihat teh ala kadar sambung lidah wungkul. Urang ulah boga kayakinan, urang ulah boga sangkaan eta teh kata-kata manehanana. Lain, lain kata-kata manehanana, hakikat nama eta teh dawuhan Allah, hakikat nama eta teh dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulah dianggap ku urang eta teh kata-kata si A, kata-kata si B lain. Akurkeun heula. Heh. Jeng Quran, akurkeun heula jeng sunnah ku urang, akurkeun. Mun akur bener eta teh cek Allah jeng cek Rasul guru ku urang. Najan katembongna ku urang teh tibolon. Najan katembongna ku urang teh ti si A, ti si B anu teu pantes teh nyandang pangkat kiai atau ulama umpamana tapi nasehatna bener. Hayu nasehatna bener mah tarima ku urang. Tinggal pantar nabi, pantar raja nampi nasihat tinaon ge teh sireum ditampi ku mantenanana, ditampi ku mantenanana. Bagja lamun diurang ya aya raja model kitu bisa nampi kana nasihat najan ti pantar sireum bagja. Bagja betah sigana di alam dunya. Makmur alam dunya di mana geus dieusian ku para pemimpin anu seperti kitu anu narima nasihat najan ti bangsa sireum bener-bener nasihat. Cilaka hiji negara di mana para pemimpin geus mung narima kana nasihat. Cilaka di akhir zaman cilaka.